eling mangka eling rumikang di bumi alam namun kasasalam teh nafsu nu mata kaduhu badan anu katon Tuhan. Setiap nu dijadikeun ku Gusti Allah disebut alam. Jadi ari nu dimaksud alam ceuk katerangan ti jumhur ulama masiwallah. Ari masiwallah teh hartina aya kullu maujudin siwadatillah wa sifatihi. Nyaeta setiap anu maujud atawa anu aya anu sayan tidak jeung sifatna Gusti Allah. Contohna langit, bumi, sawarga, neraka, manusia, jin, malaikat, sasatoan, tatangkalan jeung sajabana eta disebut alam. Sebagian tina sifat alam diantarana nyaeta gerak jeung cicing. Contohna diri orang sorangan salaku manusia aya gerakna aya cicingna, osok gerak osok cicing. Ta ieu gerak jeung cicingna alam seperti nu aya dina diri orang masing-masing ieu teh mangrupakeun bekas tina kudrat iradatna Gusti Allah. Ku istilah ilmu disebut min asari kudratillah. Jadi lamun anjeun nyaho jeung sadar yen gerak jeung cicingna anjeun teh min asari kudratillah, mangka di saat etalah anjeun bakal lepas tina kadirian atawa tina aakuan diri. Lepasna anjeun tina rarasaan tina aakuan diri sabab nalika eta anjeun nyaksi kana kanyataan anu sabenerna yen gerak jeung cicingna anjeun eta teh min asyari kudratillah. Dalam anjeun geus hirup nepi ka dinya eta ngandung harti anjeun teh geus muncak kana hakikat ikhlas. Jadi mun hayang ikhlas mah gampang. Pandanglah gerak jeung cicingna anjeun dina sakabeh amal ibadah anjeun sebagai min asyari kudratillah. Contoh misalna ujang salat, ari salat pan aya gerakna aya cicingna heueuh. Ta nalika keur gerak jeung keur cicingna anjeun dina salat kudu sadar, kudu dibarengan ku kasadaran diantaranya nyaeta ku kasadaran tauhid la ilaha illallah. Sebagian tina makna la ilaha illallah mun ditasarufkeun ka alam nyatana ka alam diri orang masing-masing anu diantara sifatna gerak jeung cicing, makna teh diantarana kahiji la ilaha illallah la muharrika illallah. Teu aya gerak angin kalawan kudrat iradat Gusti Allah. Makna kaduana la ilaha illallah la nusakinna illallah. Teu aya cicing angin kalawan kudrat iradat Allah. Ta eta nu kudu hirup dina kasadaran nalika keur migawe amal soleh, cindekna dina rasa batin. Jadi nalika gerak kudu karasa goresan kudrat iradatna Gusti Allah. Jeung nalika cicing kudu karasa goresan kudrat iradatna Gusti Allah.
dimana anu karasa dina gerak jeung cicing kudrat iradatna Gusti Allah, mangka anjeun baris jadi jama anu leungit tina akuan diri jeung tina rarasaan. Sabab ari cek rarasaan mah lain lamu harika ilallah, tapi lamu harika ila ujang. Lain lamu sakinah ilallah, tapi lamu sakinah ila ujang. Teu aya gerak aning ujang, jeung teu aya cicing aning ujang. Eta cek dina akuan jeung rarasaan. Jadi ilmu bisa ngangkat darajat anjeun tina rarasaan kana kasadaran rasa. Tah salat teh didinya ngadegna teh gerak jeung cicingna teh nyaeta dina kasadaran rasa anu nyata, anu luyu jeung kanyataanana gitu. Ayeuna balik deui kana soal alam. Cek tadi nu disebut alam teh nyaeta nu salian tidak jeung sifat Gusti Allah. Naon bedana dat jeung sifat? Naon ari dat jeung naon ari sifat? Mun sacara definisi ti jumhur ulama, ari nu disebut dat teh nyaeta makoma binafsihi, nyaeta sesuatu anu eksis ku dirina sorangan atawa anu berdiri dengan sendirinya. Sedangkeun ari sifat makoma bigairihi, nyaeta sesuatu anu eksis lain ku dirina sorangan atawa anu berdiri pada dat. Jadi sifatnya tidak berdiri dengan sendirinya, tapi berdiri teh gumantung karena keberadaan dat. Contoh soal ieu lain nyantokeun zat jeung sifat Allah, ieu nyantokeun teh supaya anjeun ngarti kana naon anu disebut zat jeung naon anu disebut sifat. Contohna ieu naon? Cai. Ieu cai lamun ditingali ku panon naon rupana? Rupana teh herang. Ari herang eta dat atawa sifat? Sifat. Ayeuna lamun dirampak ku leungeun, ieu cai teh tiis atawa panas? Tiis. Ari tiis eta teh dat atawa sifat? Sifat. Tuluy lamun ieu cai diangsilan ku irung, kumaha aromana? Netral. Bau henteu, sengit henteu. Ari netral dat atawa sifat? Sifat. Tuluy lamun ieu cai diinum kumaha rasana? Hambar. Ari hambar zat atawa sifat? Sifat. Tuluy ayeuna ieu cai aya di naon? Aya dina gelas. Ari anu aya tempatna
atawa nu aya di suatu tempat disebut naon? Dat lain. Tadi dia ente kudu apa? Setiap anu dijadikan ku Gusti Allah disebut alam. Setiap alam eta aya tempatna, atawa kawengku, atawa dilengku, atawa ditampung ku suatu ruang, atawa ku suatu tempat. Setiap sesuatu anu maujud atawa anu eksis, anu eksistensina ngabutuhkeun tempat atawa ruang, eta teh teu disebut dat. Lamun ceuk ilmu disebutna teh jirim. Jadi sebutan ke makhluk mah lain dat tapi jirim. Ari dat mah khusus ke Gusti Allah. Artinya ari dat mah tergumantung kana ruang atawa tempat. Sabab ari ruang jeung tempat mah barang anyar. Samemeh aya ruang jeung tempat, dat Allah mah sudah eksis. Gitu. Jadi ieu cai aya dina gelas, aya tempatna. Setiap nu aya tempatna, setiap nu ditampung ku suatu ruang disebut jirim. Kade ulah salah nyebut heueuh. Manusia, jin, malaikat jeung sajabana eta mah teu disebut dat tapi disebut jirim. Ari dat mah mamakoma binapsihi, sedengkeun ari jirim mah matahayaja binapsihi. Nyaeta anu ayana ngabutuhkeun tempat. Gitu. Jadi makhluk mah teu independen. Jadi sadaya alam jeung gerakna jeung cicingna jeung robahna jeung kajadian-kajadianana eta sadayana min asyari qudratullah. Contohna mun di alam manusia, ayeuna jumlah manusia nu hirup jeung urang di alam dunia lobana geus leuwih ti 7 miliar. Tina 7 miliar dawuh nu sarua hiji acan masing-masing punya kepribadian tersendiri anu berbeda-beda antara nu hiji jeung nu sejenna. Nya kitu deui perjalanan hurufna henteu sarua. Aya nu tadina iman tapi akhirna ingkar, aya nu awalna ingkar tapi akhirna iman, aya nu tadina miskin robah jadi beunghar, aya nu tadina beunghar robah jadi miskin jeung sajabana. Ta eta sadayana tina fenomena-fenomena sadaya alam saperti nu terjadi ka alam manusia eta teh mangrupakeun beja ka manusia. Nyaeta ka diri anjeun liya'lamu annallaha ta'ala ala kulli syai'in qadir wa annallaha ta'ala qad ahata bikulli syai'in ilman. Nyaeta supaya anjeun nyaho yen saestuna Gusti Allah kagungan maha kawasa jeung maha uninga kana sadaya perkara. Jadi lamun disebutkeun mah dalam tanda kutip eta teh pertunjukan tina kakawasaanana Gusti Allah. Hartina di mana mambang ka alam saperti ka manusia
khususnya ka diri anjeun sorangan saperti kana gerakna jeung kana cicingna jeung kana robah-robahna, maka pandanglah ku kasadaran diri yen eta teh mangrupakeun bukti anu nyata tina maha kawasana Gusti Allah. Nya kitu deui nalika mandang ka batur jeung ka alam anu sejen, talamun pandangan hirup anjeun geus saperti kitu kakara anjeun bakal ngarti yen pa aina matu walu pasama wajhullah, kamana wae anjeun yang hareup maka anjeun teh yang hareupan Gusti Allah. Hartina di dinyalah anjeun nyaksi kana maha kawasana Gusti Allah. Sabab nu dikulon jeung kulonna, nu dikaler jeung kalerna, nu diwetan jeung wetana, nu dikidul jeung kidulna, eta sadayana mangrupakeun wujud tina maha kawasana Gusti Allah. Jadi boh nalika gerak jeung cicingna alam diri, boh alam di luar diri, nu ebreh dina pandangan anjeun teh qudratullah. Tadi dinya bakal karasa akrobna anjeun jeung Gusti Allah. Ningali ka diri qudratullah, ningali ka luar diri qudratullah. Jadi anjeun jeung Gusti Allah teh geus akrob, di antarana nyaeta akrob jeung qudratna kitu. Kadituna nalika pandangan hiji jalma geus ebreh kana maha kawasana Gusti Allah, bakal leungit aakuan dirina. Sabab dina satiap gerak jeung cicingna nu ebreh dina pandanganana lain kadirianana tapi ka maha kawasaanana Gusti Allah. Hartina gerakna anjeun jeung salian anjeun eta sadayana berkat maha kawasana Gusti Allah. Hartina anjeun jeung amalna eta duanana jadi wujud tina maha kawasana Gusti Allah. Palamun anjeun geus sirup dina kanyataan anu saperti kitu, anjeun teh geus kaasup kana golongan jalma anu paeh samemeh paeh. Paehna teh paeh maknawi, nyaeta paeh hawa nafsu rendahna. Sabab ari hawa nafsu anu rendah mah ayana dina pangakuan. Matak mun ente hayang nyaho mana manusia anu hirupna aya dina tingkat kesadaran hawa nafsu anu rendah, gampang. Cirina nu hirup dina hawa nafsu anu rendah mah osok sagala di aku. Matak sing ingat pengakuan diri mah cirina nafsu lain cirina manusia. Matak ceka saurang sabagian ulama qatlu nafsi bitabari anil hauli wal quwwah. Mun hayang paeh tina hawa nafsu maka pandanglah eta hawa nafsu ku hiji pandangan yen hawa nafsu teh teu bogana naon. Ngobogana naon mah Gusti Allah. Ente butuh rizki, hawa nafsu teu bogaeun rizki. Ente butuh ijabah, hawa nafsu teu bogaeun ijabah. Ente butuh sukses, hawa nafsu teu bogaeun kasuksesan. Ente butuh bagja, hawa nafsu teu bogaeun kabagjaan. Jeung saterusna nu kagungan mah Gusti Allah. Gusti Allah kagungan sadaya perkara anu diputuhkeun ku ente boh dina kahirupan ente ayeuna di alam dunya, boh dina kahirupan engke di alam akhirat.
Tapi sabab gitu ente nurut ke hawa nafsu, tapi hawa nafsu nu kudu nurut ka ente. Hawa nafsu mah teu bisa nyimponan pangabutuh ente. Jadi ente mah nurutna ka Gusti Allah, sabab ari Gusti Allah mah kagungan sagalana nu dibutuhkeun ku ente. Coba ku ente pikiran ku benghar-bengharna Gusti Allah, ente teu nurut ge masih keneh dirizkian. Rizki Gusti Allah mah dipake ngarizkian 7 miliar jalma nu hirup di alam dunia teu beak-beak. Ngarizkianana ge lain sapoe dua poe, tapi teu mimiti hirup nepi ka maot. Eta karek nu ayeuna can lamun dijumlahkeun jeung nu baheula ti mimiti Kanjeng Nabi Adam geus sabaraha miliar manusia anu dirizkian ku Gusti Allah, tapi rezeki Gusti Allah teh teu beak-beak. Can jeung makhluk-makhluk nu sejenna angger teu beak-beak. Betapa maha beunharna Gusti Allah. Mata kacida bodona jalma anu teu ngarasa cukup ku Gusti Allah, tina teu ngarasa cukup ku Gusti Allah, kadituna mangeran ka hawa nafsu, mangeran kana perasaan, mangeran kana pikiran. Ciri awal tina mangeran nyaeta patuh, nurut teh kana hawa nafsu, kana perasaan, kana pikiran, lain ka pangeran. Eta permulaan tina mangeran secara maknawi. Padahal hawa nafsu, pikiran jeung perasaan dijadikeun ku Gusti Allah teh pikeun jadi pelayan ente dina urusan tugas hirup di alam dunia, nyaeta pikeun ngabdi ka Gusti Allah. Mata korban gagal jadi manusia teh diantarana ku sabab salah posisi. Bos jadi pelayan, pelayan jadi bos, pemimpin jadi pengikut, pengikut jadi pemimpin. Mata tangpoho hawa nafsu, pikiran jeung perasaan eta teh pelayan ente, ente teh bosna. Hartina ulah diatur ku hawa nafsu, pikiran jeung perasaan, tapi ente nu kudu bisa ngatur kana eta hawa nafsu, pikiran jeung perasaan. Kakara di dunia hirup anjeun bakal ajeg, moal kapangaruhan, moal goncang, moal terombang-ambing ku hawa nafsu, ku pikiran, ku perasaan. Tah etalah sabagian tina ciri anu mandiri, tina diri anu sajati. Ciri diri anu sajati mah ajeg, tidak tergoyahkan, boh ku pikiran, ku perasaan, ku hawa nafsu, boh ku keayaan kejadian terjadi di luar diri. Maka ti ayeuna hiruplah anjeun sebagai diri anu sajati, lain sebagai hawa nafsu, lain sebagai pikiran, lain sebagai perasaan. Hawa nafsu, pikiran jeung perasaan mah lain diri anjeun anu sajati. Eta mah anak buah anjeun, pembantu anjeun, pelayan anjeun, parabot anjeun. Matak manusia perlu mengenal diri supaya teu salah posisi, sabab tina salah posisi akhirnya cilaka. Hirup mah hirup tapi teu ngarasa baja, hirup mah hirup tapi teu ngarasa tentrem, hirup mah hirup tapi teu ngarasa nikmat. Hirup mah hirup tapi teu ajeg, selalu goncang, nyaeta kapangaruhan ku hawa nafsu, ku pikiran, ku perasaan, ku kaayaan, ku perubahan.
mata kudu ujung hawa nafsu supaya beka tipu. Gambaran paling jelas tina hawa nafsu menilik kana sejarah kahiji digambarkan ku iblis, kadua digambarkan ku Fir'aun. Iblis nalika mandang ka Adam mandang kana nina, mandang kana materina. Cek iblis Adam mah tina taneng aina tina semu. Tata gambaran hawa nafsu. Artinya mun anjeun mamang kabatur mandangna kana materina berarti nu dipake ku anjeun teh lain pandangan manusia tapi pandangan hawa nafsu. Manusia nu mandangna make pandangan hawa nafsu mah sakelasna teh jeung iblis. Nu kadua iblis ngabanding-bandingkeun materi Adam dibandingkeun jeung materi manehna. Nu katilu ngaku-ngaku nyata ngaku-ngaku leuwih alus ti Adam. Puncakna digambarkeun ku Fir'aun. Kumaha ceuk Fir'aun? Ana rabbukumul a'la. Nyata ngaku Rob. Sabagian tina makna Rob nyata anu maha mengatur. Artina hawa nafsu mah hawana teh jadi pihak anu ngatur ka manusia, mun diatur ku kamanusiaan. Beh dituna mun bisa mah pangeran oge hayang diatur ku manehna. Seperti di mangaboa ngatur ka pangeran. Jadi supaya muncul kesadaran dia musajati, hiruplah anjing di malalawanan hawa nafsu. Nyata dinu sabalikna tina hawa nafsu. Kahiji ulah aya dina diri ente rasa memiliki kana naneun. Kadua ulah ngaku naneun. Katilu ulah mandang materi wungkul. Kaopat ulah ngabanding-bandingkeun. Sabab eta sadayana jadi sebagian tina perkara anu ngahalangan anjeun tina kanyataanana nyaeta tina sadar ka Gusti Allah.